Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dongeng Sunda Jejer Carios Si Cakar Wajah, karangan Sim Kuring Abdul RH Soah. Ieu carios di mimitian wanci hanit moyan di lamping gawir nunang tawi tanahna alus mejeh munsok dipake nyen kenteng jeung bata. Eta gawir pinuh ku batu hideung baradag sing jardig sagede-gede muning. Eta lamping gawir kasebutna lamping nunggal. Cukup jauh oge ka pilemburan. Di handapeuna aya sugunan paragi nyetak bata jeung kenteng. Kacaturkeun di eta gawir, harita katanya loba jalma nu keur digarawe, aya kana 20na. Eta jalma digarawena siga nu kapaksa, sabab katanya harita ge aya hiji jalma nu jadi pangapingna. Papakeana serba hideung, sirahna diiket barang bang semplak. Dina cangkengna nyelap hiji bedog, dina sarung nu diiketkeun. Kumisna meni kanal baplang, bulu dada weh meni rabok. Eta jalma pangawakana jangkung badag, nangtung ajeg di luhur batu, bari ngawaskeun. Ari leungeunna katanya nyenyekel pecut kuda, bari dipuir-puir. Woi, jalma-jalma, sing baralik digawe teh sia. Ayo, sing karesit digawe teh. Ulah leleda pisan. Kitu pokna eta si jalma nu jadi pangaping teh, nu taya lian ngaranna teh si Bahrum. Angin leutik ngahiliwir tiis, nebak eurih jeung jukut nu aya di luhur gawir. Kitu deui tangkal kaso, sarua sing pelenod, katambah keenteupan ku manuk saeran nu keur moyan. Kayaan di eta tempat nu kadenge kuru sora tok trakna palu nu keuna kana batu jeung sora nu macul taneuh. Teu aya nu wani ngobrol jalma-jalma nu digarawe teh, saruhud we digawe, da puguh sieun ku nu ngawaskeun. Nu digarawe teh aya nu nakol batu, aya oge nu digawena teh bagean ngumpulkeun batu nu meunang nampol. Behandapna bagean nu ngumpulkeun taneuh nu rek dijieun bata jeung kenteng. Heuleut sawatara waktu, harita katanya aya hiji pamuda digawena eureun. Meni lungse jeung hanaang pisan eta pamuda teh katanyana. Tuluy gek diuk bari ngahihidan awakna ku duduk kuy. Aduh, capek. Meni teu bisa reureuh. Jeung teu dibere nginum-nginum acan. Goblok jeung teuingan kacida pisan bade gajuragan sobang. Ceuk eta pamuda bari ku siwal ngaluarkeun bungkus bakona, tuluy ngalinting. Samemeh disunut, harita kareret ku si Bahrum. Atuh gancang si Bahrum teh muru ka eta pamuda. Bari krewel, si punuk pamuda teh dicekel bari diangkat. Aduh ampun Kang. Bangsat kunaon seueuh jedog. Bari gaplok si beungeut pamuda teh dicabok, tuluy dijejek ku sukuna. Pek koleang, atuh ngoceak si pamuda teh bari murag ka handap gawir anu sakitu luhurna. Ningang kana batu, kusek teu kadenge deui si pamuda teh. Modar sia bangsat. Bari lalangakan kituna teh, tuluy ngaleos deui ka luhur gawir, muru kana batu gede. Ayo, digarawe deui. Atuh puguh we sarerea sing arolohok. Nenyo baturna nu murag ka handap, ningang keuna kana batu pisan. Eta jalma-jalma nenyo baturna nu murag ka handap, kur bisa nyarita dina hate we. Telenges-telenges teuing ieu manusia setan cenah. Nah ira rek modarna.
Itu gerentes dina hatena. Di handap gawir katenyo aya nu numpak kuda bari diaping ku pangawalna nu baros songot. Barang anjog eta nu tumpak kuda katenyo rurat teret nempok ka sabeudereun tempat. Barang ret kaluhureun batu nyeh aya nu nangkub baloboran ku getih. Bahrum, kunaon itu mangkulu? Cilaka gan. Temal si Bahrum. Atuh eta nu tumpak kuda teu malire deui. Leos ninggalkeun deui eta patempatan. Pangawalna katenyo aya tiluan. Nu duaan mah katenyo nginclik nuturkeun deui. Sedangkan pangawal nu hiji deui nu papakeana beureum. Samemeh nuturkeun, pok kadenge cumarita heula. Bahrum, kade euy tadi ngakun. Eta nu garawe teh, sing bener. Ceuk eta jalma nu teu lian ngaranna teh si Jahru. Beres ru, tenang. Temal si Bahrum bari muir-muir pecut kudana ngagigila kanu keur digarawe. Atuh si Jahru harita ge leos nuturkeun deui dununganna. Sedangkan dununganna harita teh katenyo geus tiuk di saung nu deukeut tangkal buah. Sedangkan balada si Jahru katenyo narangtung ajeg gigireuna. Oi Jahru, naon heula si laing euy? Ah henteu agan, eta ngawawadianan ka si Bahrum supaya nu digarawe diawaskeun bener-bener. Oh gitu. Oh alus atuh. Sumuhun agan. Oh kieu dak euy. Adieu ngarariung. Leungeukeun ku sararea. Ceuk eta jalma nu teu lian ngaranna teh Juragan Sobang Gening. Atuh sararea gancang ngariung bari nareuteup ka Juragan Sobang. Kieu dak euy, bejaan ka urang lemur jeung kanu garawe kade ulah anu baha kana parentah dewek. Boh kitu di maraneh tiluan sarua. Mun aya nu baha jeung leleda kana digawe urus ku maraneh. Karep eta mah rek dikumaha-kumaha ge terserah maraneh sararea. Jeung bejaan euy, mun aya pagawe anyar nu can apalun kana ieu tempat. Yuh, dewek Juragan Sobang. Nu ngawasa ieu patempatan gitu. Bari nepak dada kituna teh. Atuh badegana kabeh arungeuk sumuhun dauh. Terkim, Ceuk Juragan Sobang ka jalma nu make pangsi serba coklat. Semohon kan? terkim. Si laing euy kudu latihan silat deui ka si Bahrum supaya leuwih kuat pikeun ngajaga ieu patempatan. Dina gangguan nu teu dipiharep euy. Semohon agan siap. Karman, Kulan kan? Karman. Ilaing mah anger euy. Ganggu peleburan. Jeung biasa mun aya gubugun, gubug nu bisa digubug mah. Mun aya nu wani ngahalangan, biasa podaran. Siap Juragan. Kardi, Semohon agan. Kardi, si laing mah biasa euy. Awewe nu ngora teangan. Nu kolot mah ulah digubug kade, ngarti laing? Hahaha, tenang agan. Awe ngora mah loba lah. Pokona mah agan calik-calik we di rorompok. Sareng sugema we lah. Hahaha. Oh, gitu halus. Karbon, Semohon agan. bawa oi bala di laing. Jeung bra gerarinit, neangan pakaya ka jero lemur. Semohon agan siap. Teu baha. Atuh bralah harita keneh eta si Karman ingkah di eta tempat rek muru ka jero lemur.